eu videopirasomantri kepada Des desa Menteng Sari Kecamatan Cikalong Kulon Kabupaten Canjur, nalika nyoblosan mangpul surat suara Caleg piken DPRD Canjur, Da pemilihan tilu, Nita HaG alias Haji Gun Gun Gunawan, di Partai Gerinndra Dapi Tilu Canjur. Kaun eta ksi KDST Dina ronna disaksikenun ku anggota PPS T TPS 15 Turta Kerandapan nalika rekapitulasi suara tingkat desa. Dina katerangan Etap Pite Kdes nibutke garan caleg Turta bakkanan paHP Anu hargaa niti 25 jutaanetalegde. viralralneeta videote ngabalukargan masyarakat melaporkan kecurangan pilelegga bawahwa Sulu Canjur. bahwawas lucanjur kiwariges napak bukti laporanti masyarakat Turta enkena bakal diindak. tapi bahwas lu canjur nya haddapan daged pi bikin menta katerangan ti Kades. Haripangek itu eta kades teges dicereku satris Kim Polre Canjur, Dina tungtung -tung bulan Februari nu anyar kaliwat, Dina kasus ngaduduk mobil salahasa hiji caleg di Partai PKB. kera arepna bahwa srubayorang koordinasi jeung Pol canjur pikir minta katerangan Kades surta bakal dikonfrontasi Jing HG salah seorang chaleg ganno disebutken ngaranana dine etap video viral. Har Setiawan Bandung TV.